tarang ieu subuh lila keneh mantes sahur nungguan waktu batur mata darus ieu mah neuleu pamajikan keur gegoleran celak deui benae. Karena bisi kaburu poho tadi encan niat, maka niat di luhur beuteung. Nawa itu. Ngenal aja bisi poho, bisi kaburu kasubuhan. Menang pak, menang. Boleh pak, boleh. Menang. Boleh, boleh. Satu menang. Ia berbicara menang, lain bicara adab. Tunda antara menang jeung adab boleh ya. Aya adab mah teu pantes niat puasa dina luhur beuteung naon-naon. Keur bicara meunang, cak pikir meunang. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagahan rukun puasa, rukun puasa. Di antarana hiji niat. Iraha ieu niat puasa neng Nadia cak hapit ge ye Pak. Atuh lain hapit bae mah contoh doang urang ge nungus karolot kitu ka pamajikan, bisi pamajikan urang teu bisa niat sebab lamun puasa teu make niat, puasana teu sah. Kartos. Maka pagahan niat puasa. Nawaitu saumarodin an adai pardi syahri ramadhan. Nih, asih lamun gebe nih ya. Lamun gebe jurna nih ya. Pardi syahri ramadhan. Nih. Tadi ini tadi ada. Ramadoni hadihi sanati lillahi ta. Ramadoni Bu. Lamun nanya ka santri pasti Ramadoni. Lamun deuk hadihi sanati di dituna pasti Ramadoni hadihi sanati. Cak santri pan eta kalimat isim ghair munsharif. Sanajan kalimat isim ghair munsharif tapi itu diidhofatkeun kana lapan hadihi deukeun ceng. Maka Ramadoni hadihi sanati. Lamun deuk Ramadona ulah hadihi sanati, hadihi sanata. Pak eta mah sunah ieu bener, itu teh sunah. Tapi alangkah baikna lamun urang ibadah ngalapun lapat eta sanajan sunah sesuai jeung kaidahna eunaheun. Jadi lamun ibu Ramadona kadituna hadihi sanati, itu ibarat jelema make jas, make dasi, tapi ngan make sempak doang. Pantes teh, itu pantesnya. Tapi lamun Ramadoni hadis sanati itu cocok jeung kaida. Tapi ulah gareleut antara Ramadona jeung Ramadoni, ieu mah deudeur ngaji keur puting teu tembang amit. Ramadoni. Cak hiji Ramadona. Ramadoni. Cak aing Ramadona. Deudeur Ramadoni jeung Ramadona berkelahi. Gelut dininya. Cak mun teu puasa mun ningkeun aing tercager, cak nuntut puasa melingkarnya aing nuntut, tercager, jelma terpuasa mah, jelma anu menang nuntut puasa, itu jelma tercager, kering boleh terpuasa, ada cager mah, namun aing kurang dia terpuasa, balikkan bohong nak layak, aing apa ya, kurang bohong apa ya, tai, aing cager mah, namun betul. Nah, jadi sekali ini nawaitu saumagodin an adai pardi syahri ramadoni adihi sanati kita belajar tapi tenanan hari ini seribet mandi ini main melalir waktu mandi ganti nak itu baik alis day etamasun sunah lafadz nama anu paling penting nama nu dina hate niat kaula puasa isukan dina nohonan kaparduan bulan Ramadan tahun ieu ka eta hadihi sanati teh bentukna takin nganyatakeun yen puasa nu digawean ku urang lain tahun kamari lain tahun hareup tapi tahun ieu. Lanjut Bu, eta puasa kuduna niatna neng cak kang hafid da ka istrina neng Nadia, puasa itu niatna kudu lailan tipeuting likul yaumin setiap hari fil mardi dina urusan ibadah pardu puasa pardu
kudu dipetingkan. Ari peting teh iraha mulaina. Peting itu dimulai jeder magrib sampai ka jedur subuh. Eta peting ngaranna. Mantes buka langsung niat. Bisi pohon pan urang majalmana loba poho bener teh. Ni geus polot boga orok. Batur ngalayan nong orok nu mawa bedah nu mawa pempes nu mawa naon ngagoler. Bu ayo orok ka mana? Aduh kula pohoneun di mana ieu orok? Atuh ni gin boga orok kan rumah saloba poho mah kudu sing apik sing hati-hati. Bisi henteu niat maka kudu niat tipeting timulai magrib sampai ka beduk subuh. Eta jarakna eta nu disebut peuting. Ah kebae mantes taraweh bareng atawa kebae ndek sahur atawa mantes sahur antisipasi meuning mantes buka langsung niat deui lamun jelema loba po sapoha tilok bu sapoha tilok pak bapak-bapak sapoha tara oh berpoho masuk rapainya asa encan pareng indus cerak deui Pak, iya, keur bicara meunang ya, keur bicara meunang lain bicara adab. Pak, poawan lantaran ieu subuh lila keneh, mantes sahur nungguan waktu batur mata darus. Ieu mah neuleuh pamajikan, keur gegoleran celak deui benae. Karena bisi kaburu poho tadi encan niat, maka niat di luhur beuteung. Nama itu kenal aja misi poho, misi kaburu kasubuhan. Menang pak, menang. Boleh pak, boleh. Menang. Boleh, boleh. Satu menang. Iya kan bicara menang, lain bicara adab. Tunda antara menang jeung adab boleh ya. Aya adab mah teu pantes niat puasa dina luhur beuteung nanaon. Keur bicara meunang, cak pikir meunang. Papa, ieu teh subuh can niat, hoge niat, dua niat. Nawai tu somaluddin. Ulah dibayangkeun nih, bari dibayangkeun bae, kumaha kitu teh. Meunang. Nu penting mah niat puasa eta kudu dipet. Penting lamun ibu niat nanti berang karena ku poho atau komo dihajama sanajan poho etan teniat puasa ibu etan tesah puasa bapak etan tesah tapi bapak kudu imsak wajib nahan tedahar tenginum tebarang dahar tejajan tengah rokok sampai sarua jeung nu puasa sampai ka beduk magrib dor tapi puasa nu eta ulah diitung bahkan mantes lebaran kudu dikodoan. Terang di kodoan kudu diganti teka itu capek tuh pak capek tuh bu capek ongkos puasa tapi tadi itu makanan niatna kudu tipeting lailan tengah malam tipeting dimulai magrib sampai ka beduk subuh eta pake jeung niat. Kemudian rukun puasa neng Nadia cak manghapit teh aya tarku kulli muftirin ninggalkeun sakabeh hal anu ngabatalkeun dahar minum jima bersetubuh jeung suami istri itu ngabatalkeun tinggalkeun kabeh ulah sampai berang-berang bulan puasa bapak barang dahar minum jima jeung salaki jeung pamajikan ngahiji itu batal puasana pak. Batal puasa. Tapi batal sote dakiron, lamun kaayaanana inget sadar pak. Kumaha lamun nisian poho jam 10 misalnya karakudang, kamu panganten mapanya, panganten ngarana ge tengah malam menante bawa bener teh bapak ker papangantenan hees teh dipeting pak. Terpercaya ulama. Pasti geus kerja bakti bae deureun-deureun ti mulai tutup hajatan ge. Aku kituna sakali deui komo lamun panganten misalkan bulan puasa udang jam 10 pas mangkutu. Tipeuting ngulincer bae pas kalong wae mah. Lah aku dijadiin petugas ronda ya. Petugas ronda sejati. Tapi alhamdulillah lembur aman jangan ngarondaan.
pohok aja kembali ya. Dahar nginum ngahiji jeung pamajikan batal puasana lamun kaayana zakiron keur inget keur sadar. Pak kumaha lamun keur poho? Ari poho mah henteu. Mantes sahur. Es, mantes salat subuh es. Rebe udang jam 10. Pan biasa laju lalaki mapan nyapunya, lalaki nyeduh kopi asal telain bulan Ramadan mantas nyeduh kopi budaya dua ngarokok biasa tengah bungkus nyeduh mie dua mantepannya ajupan merenang asal lain bulan Ramadan kemana ya pemajikan luang liat jadi kamar pan awe mah beda bulan puasa sama cara rapi keur ngabakakak beta awe di kamar pemajikan urang ya awe mah pan capek bulan puasa. Lalaki mah tinggal bok doang, tinggal ham doang pada bulan puasa. Nu capek sah bu, nu capek sah. Awewe masak sahur, awewe nyin pembukaan, nu nyesehan, nu kukumbah, nu lebah hutangna. Awewe baik. Dina rak kabeh sarua awewe panglobana bu. Ibu cakang nabi di neraka panglobalobana eta awewe ari lalakina katindihan katijak. Jadi sekali deui lalaki mah teu nyaun eta kolok nyahona tinggal am. Dahar tinggal am. Manisan tinggal gorengan tinggal teu nyaho lalaki mah. Awe mah mantes sudang sahur, mantes nyadiakan sahur capek. Ngabogak gue tadi patengahna tadi di kamar. Lalaki mantes enggak mih, mantes enggak rokok tadi teh inget ya, pajalan bulan Ramadan. Dia lupa majikan. Kalah cengklak. Pas begitu cengklak meureun pamajikan ge sarua teh inget. Mandi, sanggeusna mandi nyisiran bari nyetel TV. Cak salakina neng, cak hapit dia. Kaneng Nadia. Neng, ini kan bulan Ramadan, Neng. Pan urang teh keur puasa. Astagfirullahaladzim. Ari kakak teh kumaha kitu? Aye Neng kumaha cicing bae? Atuh ngeunah. Poho, kakak maneng kudu ge lamun nyaho mah lamun inget mah moal mah kudu cengklak. Atuh saruan Neng ge poho. Terus kumaha ieu? Coba nelpon kakak Ustaz, tanyakeun ka Ustaz. HP Ustaz bunyi. Pas ditolong, iya mamang hafid. Eta cak pikiran Ustaz, cak mengikat. Wah, BHS ya lain, ditelepon hafid. Ulah itunya. Jadi Ustaz ulah itu, kan? Ceng, ulah akret. Stay, kege berkah. Bejana kiai susah. Gerajara di kiai, beri doakin. Bejana kiai sus? Susah. Eta ayah kiai susah, nasib, beto. Mau malam kira-kira orang boga ilmu ngamalkan karena ilmu insya Allah mau susah mulai kata raja makirnya yakin kan ulah matre ulah ditunggu imam menghafir nelpon kau ustad dikar kau ustad dabal kumaha ye naon teh ye kumaha atuh iya pula bulan puasa tadi asat tema lain bulan puasa nyeduh kopi budai dua terus ngamih terus ngarokok bahkan pula cengklak segala jeung pamajikan. Terus memangna kumaha? Poho, bener Pak Ustaz kumaha eta? Jawaban Ustaz cap dina fikih lamun poho eta henteu batal. Haneun jasa mangapin. Langsung bae lawang geus dilupa. Neng teu batal cenah ge. Bener kakak maca ka Ustaz tadi bahwa dahar, minum, ngarokok, ngopi, cengklak jeung pamajikan alasana poho bener-bener poho maka dina fikih teh hukumna henteu batal Pak. Neng Nadia harneun panuhun Allah nuhun Gusti nuhun keterangan ati ka ustadnya kakak ari kitu mah urang ngadua bae ka Allah isukan mudah-mudahan urang dibere poho deui atuh makan ngeunaan ya Nadia kartos Bu kartos Pak terus ya. Jadi dahar minum ngarokok jeung sajabana lamun poho mah eta henteu batal. Muhtaron batal sote dahar minum ngarokok jeung sajabana
di bulan Ramadan muhtaron, karena pilihan, Pak. Pilihan sorangan, kahayang sorangan lain dipaksa. Kumaha lamun dipaksa ye? Menyaya itu Pak, anu puasa dipaksa ditadahan. Kita mah jangan bicara Indonesia, Pak. Di luar negeri sana di RRC, Republik Rakyat Cina, di negara RRC pahamna komunis, aya hiji wilayah nu ngaranna Xinjiang. Di Xinjiang mah eta umat Islam patemenang ibadah. Nu salat Jumat di dereden paehan. Anu puasa dipaksa ditodong tita jebol. Buka ulah kudu puasa-puasa. Tembak di dieu. Pestol dina sirah di dieu. Buka, tebuka be tembak mati. Di urang mah aman, ulah ngancam. Tapi di Xinjiang nek ibadah ge hararese. Tak kumaha nu kitu eta mah lain pilihan sendiri. Karena ikroh dipaksa, maka puasana henteu batal lari dipaksa mah. Buka. Terbuka siap tembak ya. Calangap, calangapkeun, Pak. Asupkeun sangu, gebrus sana dan asup eta henteu batal. Sebab itu mah dipaksa. Muhtaron pilihan sorangan batal ge, ari dipaksa mah teu batal. Di Cimanggu aya jelema bisa berjawara duga rasa di Cimanggu di jawarana. Bejakeun pamuda akhir-akhir ini ulah aya anu puasa di Cimanggu mah. Cek aing teu bejakeun misalna. Lamun puasa bae asal ngorok di dieu. Terus kemudian di calangapeun. Moal di pot. Dipaksa. Lamun dipaksa henteu batal. Tapi ulah dia, ayo buka, sungguh siap, dibuka. Oh, bere. Sanggup. Ulah minta lauknya mana? Ulah gitu. Kamu itu mah batal. Ya, eta mah dipaksa. Atas dia. Ya. Nah, ulah sampai kagak paham, ya. Jadi lamun dipaksa, henteu batal. Kemudian jahilin makdur, goiru jahilin makdurin, bodoh anu dihampura, bodoh anu dihampura. Pak ayah bodoh anu dihampura, ayah. Lamun bodoh anu teu dihampura, contoh ibu supaya babari mencerna atau sehatnya. Lamun orang Cimanggu turunan Islam, indung bapana Islam, lingkungan Islam, majelis taklim ayah, kiai loba, ustad ngabadeng. Jeung tanyain loba, tapi ibu berang-berang, bapak-bapak berang-berang bulan Ramadan, barang dahar. Eta alesana bodoh, tenyaho kana pembatalan puasa, maka ditolak ku agama. Sebab turunan Islam, lingkungan Islam, loba ustad, loba majelis taklim, kesempatan loba. Ibu bapak ngomong nantinya, oh karena pembatalan wudhu. Itu ibu sarang bapak harus itu alasana ditolak ke agama. Tapi ayah bodoh makdur, bodoh anu dihampura, anu ditolerir, Pak. Contoh namana, loba lah. Contoh namu alaf. Mu'alaf eta jalma anu di luar Islam kemudian masuk agama Islam. Iyalah anu disebut bodoh makdur. Iya anu disebut bodoh anu dihampura. Manehna can nyangun kana pembatalan puasa. Aya keluarga Cina asup Islam, ceritana datang ka Ustaz Dabal. Datang. Kok mau kemana? Hayya Ustaz Dabal. Saya mau ke rumah Ustaz. Mau apa kok? Saya senang lihat orang Islam. Bentar-bentar sukunan, bentar-bentar lalamean, bentar-bentar lajaban, bentar-bentar mulutan. Mulutan apa nih tanya? Muludan maksudnya. Saya senang lihat kegiatan orang Islam. Makan muluk, lalintu. Saya mau masuk Islam. Mau masuk Islam kok? Cepat sudah dapat. Iya Ustaz, tolong bimbing saya biar saya jadi umat Islam. Saya jadi Muslim, ha? Baik kok kalau begitu. Apakah ini atas paksaan atau kehendak sendiri? Oh tidak Ustaz, saya pengen masuk Islam karena kehendak sendiri. Oh iya. Mari kok saya bimbing. Mari Pak Ustaz, siap.
Ashadu kok pakai ha. Ashadu ha. Jangan pakai ha. Allah ilaha illallah ha. Jangan pakai ha. Illallah ha. Rada jauhan hana. Illallah enggak pakai ha. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Salah Ustaz, dibalik. Itu bagian itu. Tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Ha? Beres masuk Islam. Lumayan syarat kayak 2 menit bang ya. Beres masuk Islam, ucapkan 2 kalimat syahadat, disunahkan mandi asup Islam. Ngobrol-ngobrol sekedengkok. Gimana rasanya? Saya senang sekali Pak Ustaz, sudah Ustaz bimbing. Saya mengucapkan terima kasih. Saya ini Oe mengucapkan terima kasih. Ini juga istri Oe mengucapkan terima kasih. Ini mertua Oe mengucapkan terima kasih. Jadi semua keluarga Oe mengucapkan terima kasih. Bunga munda. Terus engkau mau kemana? Mau pulang dulu Pak Ustaz. Ini sebelit ya, sebelit. Hah? Dan Cina aus sebenarnya. Terus Pak. Ya, saking harna Pak bungahna masuk Islam. Terima kasih Ustaz Damal, saya mau pulang. Ha? Oh iya kok, silakan pulang. Nanti saya akan berkunjung ke rumah kok. Siap Ustaz, siap. Saking bungahna eta singkong masuk Islam, buka hayang mani nanti dipaksa. Bari oleh beta, bari kiewai. Baca sholawat, nis bisa mencokar dengan kurang di masjid. Semua sholawatnya gaya mana ini, tapi gaya Cina. Ya. Sholatu wa salamu wa gaya mana bari kiewai. Bunga Al-Tawha Rasulillah. Sholatu imahna tanggal 25 bulan Rawah bulan Sahban singkau masuk Islam ayat waktu 5 poe ke bulan Ramadan. Ditongku Ustaz kok ini sudah mulai tanggal 30 Sahban, besok puasa ya. Oh siap Ustaz. Oh siap. Jangan makan, jangan minum sampai belum maghrib. Oke siap Ustaz. Begitu eta singkoh tiba karena bulan Ramadan, puasa cerita. Di pagahan niat puasa, singkoh teu. Di mana eta singkoh? Pajar pikiran manehna mah eta anu teu meunang teh ngendahar doang jeung minum cai putih. Isuk-isuk mun jam 8 ya, karena mimitian puasa eta singkoh. Terus ya. Jika kulah mengawak lah, paling hares berarti. Oh, lumayan gitu. Ya, capek tanjani. Capek-capek di. Bohong, harik bohong. Harga ini dorong ke kali itu. Sampai mana kira-kira tadi? Pohon gitu. Singkoh di mana bu, Pak? Pajar maneh nama eta puasa teh anu ngabatalkeun puasa sesuai omongan Ustaz Damar tadi,
teu meunang dahar, teu meunang minum cai put. Aya pelut wae kokolon congan. Pelut wae senep. Senep angin cina langkas meureun yeuh teu ngan senep angin. Aya maneh ieu salini ha salini. Manehna nyalakeun kompor nyeduh salini. Nyeduh kopi budaya. Ngaroko biar sebungkus. Woi kiu bareng di pemajikan. Di mana nyocol lu lah pemajikan sampe cengklak lu lah. Kiu be di toko na. Datang Ustaz. Koh! Kau lah berem be bu. Hayo Ustaz. Ustaz bikin kaget main punya jantung ha. Rokok nengah belum. Muka puasa. Puasa, Ustaz puasa. Ini bekas siapa? Ringkok. Makan enggak? Puasa. Oh, tidak makan nasi. Oh, tidak minum air putih. Oh, hanya minum kopi budai dua. Saat ini udah habis 6. Lepas sebungkus. Bang pemajikan OEG sarua cap Ustaz dia. Bu kok kenapa Ustaz kurang terajak-ajak. Kok puasa itu apapun berupa makanan ataupun minuman tidak boleh dimakan sebelum waktunya maghrib. Tempe halal habis maghrib. Kolak halal habis maghrib. Es buah halal habis maghrib. Ngerokok boleh habis maghrib. Pemajikan orang halal habis tarawih lah maghrib makam lo kalau udah tarawih berangkat dina. Kilain OMA salimi tidak batal Ustaz. Udah habis berapa? Habis 6 bungkus. Soalnya sedang kamar gue mual senang betul. Waduh kata singkong. Eta lamun gitu carana bodoh na karena tenyaho 5 poin deh asup ka bulan Ramadan manena karena asup Islam tenyaho karena pembatalan puasa maka bodoh anu model gitu teh nyata bodoh makdur bodoh anu dihampura eta mah manena. Oke kok lanjutkan puasa karena manena tenyaho karena pembatalan puasa. Ari orang Cimanggu mah ngaku teu nyaho, ngaku teu hideung, atuh batal bae ditolak ku agama sebab lingkunganna Islam, keluargana Islam, turunanna oge Islam. Itulah Islam indahna. Cak saya Islam radikal. Betul?